Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ye dongeng karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka 13. Para mitra anu mulia. Teu sirikna, unggal poe ngotok ngowo di imah Mang Darta kadangkala sok rajin ngenong. Da eta cenah geus teu asa jeung jiga. Ku ayana si sebuah ngadenge caritaan Pardi jeung Nyi Rukmini rek nyiar pagawean, manehna kawas nu gegeran ngadon rek milu nyiar pagawean. Sabab manehna geus sarua can boga pagawean anu matuh. Puguhe kursi sebulum ni asa mobok mangi gorowong, asa ditomok congcot, meni hayang milu nyiar pagawean. Tematak aneh keur Nyi Rukmini ngarasa regreg ku aya si sebul rek milu, sabab Nyi Rukmini geus apal kana kawani si sebul. Ari katama-tama si sebul geus kapatri ku pangarti, geus kasipuh ku pangaweruh, masagi dina ilmu panemu jampe pawake diwuwuh aparamitra leber wawanen. Ngan teu kaciri boga pangarti teh dumeh jelemana we sok ngalohong. Kudu canyahun mah dianggap jelema ceuleupeung atuh. Samalah nu ngarasa regreg lain Nyi Rukmini bae sanajan Mang Darta ge. Ngarasa regreg jeung percaya sagembelengna ka si sebul. Jelemana beunang dipercaya, beunang dianolkeun. Atuh isukna rebun-rebun keneh bering arindit. Samalah make mekal timbal sagala bekal di jalan bisi lapar. Ngan waktu arinitna teu make pakaian aralus biasa we. Pakaian sapopoe si sebul make calana sontog lawon hideung saseratu ur kampret hideung. Bedog sasiku nyelap jeroin baju make dudukui samak geus rarawing sisina. Nyolenangkeun jimpo nu dieusi ku bekal. Ari Nyi Rukmini ti imah make rok tapi datang ka jalan disalin ku calana pangsi kaluhur make kabaya majarkeun teh ngarasing set. Make calana pangsi kaluhur make kabaya. Komo kitu tujuan reka gunung, ka Gunung Cikuray. Bari si sebul geus nyahueun Pardi jeung Nyi Rukmini reka Gunung Cikuray, sabab ti tadi jalana geus dibejaan ku Pardi. Kebat lumampahna tilu insan, nu teu kacaturkeun di jalan geus deukeut kana dituju tayalian Gunung Cikuray. Samalah harita geus nyorang jalan anu nanyak meni netek, atuh keur Pardi mah teu wuru ngahegakna. Kesang ngoprot kawas nutas mani beungeut beureum jaba beueus ku kesang. Ongkoh para mitra keur Pardi mah. Iraha teuing sok init-initan jauh sok sumawana nyorang pagunungan. Da puguh kasebut anak nu beunghar. Ari ayeuna make ngalakonan ka gunung jeung sok macul sagala. Tadi nama Pardi manghariwangkeun kanu jadi pamajikan sieun mopo. Ari heug manehna nu ngarasa ripuh. Ambekan ngahega kesang ngoprot masihan sakujur awak. Capek Kang, yuran heula atuh capek mah. Cik Nyi Rukmini ngaraskeun kanu jadi salaki. Ari capek mah henteu ngan tuur meni asa leklok ieu. Temal Pardi majarkeun teh tuur asa leklok padahal nyaripu. Tikoro asa tuhureun hayang nginum. Ngaso heula atuh Kang, ngaso, ngaso heula sok. Barita ge para mitra si sebul tuluy nyarita. Yuh, simun ngaso heula atuh lah. Sareng diceraskeun mah repot simun saya ngaso heula lah. Namun si sebul reg arireun dinu rada lega. Nyuhan hanapun tatangkalan. Cing mana caina jang sebul akang ya satu hurun tikoro. Aduh, nyang juga dulu.
Iya, iya, sih. Iya, sakan tenang lah, tutang, tuang, bilih tos lapar. Ngasok atuh, temal pardi, cang si sebuah ngecang genjimpo, tului dibuka. Geus kitu mah berak dalahar meninggal alimet, bangun anu ponyok naker, kawan tu geus burang kongkohan. Iya, ada iya, pais naon aja, ceruk ya. Si sebuah ngarampaan bungkusan. Ayahnya poho paisa peda make oncom, sok adanya buka, ampire kata pohokeun. Aduh, bayuk paisa peda ceuk. Cing urang buka. Waya, buset nyawi paisa peda make oncom geuning. Waduh. Ieu mah kasedep cecep, aduh cecep sabul ceuk. Urang hadiahan heula nya. Nyape kadinya hadiahan heula jang sabul. Ngiriman ka karuhun-karuhun. Pardi jeung nyiruk mini daharna eureun heula sabab si sabul rek hadiah heula ka karuhun, pok si sabul nyarita kieu. Aduh, mangga tuh udah ngabitanya. Kaso ponok, kaso panjang, kaso ngaroyom ke jalannya mama nyai. Aduh, sono monok, sono nganyang, sono petepang di jalan. Pokna nyeruk mini ngagik-gik gitu deh jang Pardi. Cisada nek nunyang ngaler, cihaliwung nunyang hidul. Amit mungkur, amit lain punung. Amit lain balakin lain. Dasar jelma were, boro watur mah yang dahar, eureun heula, sugan deh heueuh werek ngadoa, kureng teh ngaco nya. Dasar si beuyeuh, ah. Duh, yeuh, ampun ding. Sok aja ngah urang hampol, kuduaan jeung mangkening pais pada di surawungan ye. Si sebul ngalaan pais pada make oncom tuluy digaleikeun kana sangu jeung samel. Beleuwak-beleuwak si sebul make bebeleuwakan bangun anu ponyonaker. Dasar jelma jorkom dahar ge meni digaleui kitu mangkaning leungeun ka teu kumaha heula. Yeuh. Abik-abik teh jeuh pokona mah dahar nikmat lah. Jadi kulit teh di daging, nu beunghar candang tu dahar nikmat sabaleuh kieu nya. Ih, Pang Bardi, pokona mah peen. Ya kumaha dinya we pokona mah. Teh mah Pardi bari reguat nginum sababaraha sabab karasa kabuhulan. Eureuleuh si sebul sanggeus dahar teh keureum meni eureuleuan. Alhamdulillah, hirubil alamin. Nuhun gusti, isim abdi dipasihan kenikmatan lahir batin dipasihan ponyo nada. Oge ngaturkeun nuhun we, karunyana kena tuangan mugi-mugi ditebihkan dina balai, dicaketkan sareng digampilkan dina rizki. Sing pageuh kadedeuh ka meumeut, sing pogot mikasono. Malah manar gancang boga pati. Hawakeng, hawakeng. Ngelengengkung atau ngelengengkung, gera-gera gerajangkung, gera sekolah di Bandung, wayau. Berang kayakin inung, gera nalang kasih bapak. Ganeng semang sebul ah. Kok naonnya bibir temen ngelayang acawi suai, sekitu dileweng oge. Yuh, hehehe, acawi lah. Kapan tadi jari-jari jalama, ulah sok ngungkut kebingung, sun. Ulah muhit karena baru hati, susah, tinggal susah. Kan susah malain diri ulang wae gitu. Sana janjil manu berat penghargi lo badunya barana. Ari perkara ka susah mah aya aya wae ceuk. Wah, batur mah leuwih ti urang susahna. Susah sieun dunya aya nu ngorowot ku batur kitu. Susah sieun teu leuwih loba. Ari ka susah urang mah susah sieun teu mangi dahar keur isuk. Mangi isuk kumaha bae kitu, mangi bae kitu kumaha engke. Tapi sanajan bari urang keur mangi ka susah ge, tong teuing jadi pikiran lah. Tong ge jadi bono harepan dunya mah lega keneh kitu. Gunung-gunung aja lagi hira tu pinuku rupa-rupa jatangkalan. Laut mak plakeneh kucai bari teu kurang ku lauk jeung sabangsa direta. Naon rupa nu aya di alam dunya kabehikeun manusia kitu. Wajib diistiharan, wajib ditarikahan. Ngan poma we ulah sok poho kana kagungan, ulah poho kana syukuran. Kasaha ge urang mah ulah poho syukuran malah. Tajalian angin ka Allah Subhanahu wa taala. Kitu. Lamun urang rumasa jeung karasa dipaparin mah kanikmatan hirup di alam dunya. Sawajibna urang kudu syukuran. Sari kitu akang sanes. Yang betul ah, benerih dia. Ada buru-buru tapi kan dituju. Reh, reh ngeus, dahar ngeus. Keringa hegak weh, yaulah datang mah kan dituju. Panjog jaman masih ngereka goleran ge gitu. Yang soatu gara beresan kadinya. Sangu anu teu beak asupkeun di kana jimpo. Keur engke bisi hayang dahar deui. Aduh, puguh weh itu dibawa mah ceceuk. Ganing sangu gede kene. Acan yeuh satimeul dia betul kene deui. Si sebul ngasupkeun sangu jeung sesa deungeuna korejat nantung. Amuing amuing. Ambil we katinggaleun ka sedep cecep ye. Cecep sebul. Mangkaring sabotong deui pais pada. Hayuh. Untung kareret. Mangkaring ka huluna deui. Si sebul mungkus pais pada tuluy diasupkeun kana jimpo.
Leos arinit deui ti eta tempat pardi ti hareup dituturkeun ku Nyi Rukmini. Sedang si Sebul pang tukangna bari ngaganong jimpo nu dieusi keneh ku bekel. Kakara ge meunang sababaraha lengkah ujug-ujug jeleng-jeleng dua lalaki carangkung badag. Laluncatan megat jajalanan atu puguh we. Pardi ngaranjuk gentak ngejat ka tukang, ngarumpak Nyi Rukmini pamajikananan umeh-mehan rek dijengkang lamun teu katahan ku Ki Sebul mah ti tukang. Para katak nuluncat teh saurang seuri babaraha katakan bari ngajegah. Meni badis cakung luncat teh euy. Reuwas ilang teh geusana. Henteu murag boja jantung? Henteu murag teu? Henteu murag geus jantung teh geusana? Tong reuwas reuwas dong sieun-sieun dan kumaha mangge moal dinahana? Uluh uluh. Eta geuning amewena jeung amewena meni nolis meni herang boncenang. Eta teh jikan geusana ka Jawa kabogoh. Lamun kabogoh rek naha los-los ka dieu bari nage. Wani jajangkor ka dieu rek naha, ha, rek naha. Rek ngadon bobogohan kitu di dieu teh. Teu bisa, teu bisa, teu meunang, teu meunang. Lamun mamaksa kudu mayar. Kudu mayar ka si Mamang. Lamun teu dek mayar ambewena keur Mamang. Hei ambewe nolis, ambewe nolis ciluk bakekok ciluk bakekok culik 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 ciluk bakekok ciluk. Ceketa jalma ngadon ngahereuyan na atu ari celeng teh Nyi Rukmini teka nyahuan ngadon luncat ka hareup bari ngenyang leungeun pardi salakina. Puguh pardi tamah reuwas ningali nu jadi pamajikan luncat sok sieun cilaka di pahala ku dua urang jalma jahat nu sakitu jarangkung badag. Ruk, kadieu ruk kadieu. Pardi ngagegero Nyi Rukmini kitu deui si Sebul nitah mundur. Cicing Kang, cicing. Naon maksudna, naon perluna Andika? Make megatan jalan sagala. Rek ngaganggu kana permaksudan kaula Andika teh. Sok kada mundur ka ditu, mentong sok ngaganggu kana keperluan batur bari rage. Lantaran kaula datang ka dieu tempat, lain rek ngalakukeun jahat, lain rek ngarugikeun diri batur. Nyi Rukmini anggur nyarita kitu neteh siga nu eueuh kasieun pisan. Naso heula para mitra naso, naso. Para mitra sadaya, harita jang pardi reuwaseun para mitra sadaya ningali kaayaan kitu tuluy jang pardi nyarita. Jang Sebul kumaha tuh jang, Rukmini teh beunang dicarek pisan. Pardi hariwang, yeuh keun wae Kang lah, gimana manusia ngayakeun tindakan kukuring di singhareupan berna ge. Sok rek munur moal Andika teh. Nyi Rukmini nanya bari ngajega adu hareupan. Aya ambewe wanian euy. Aya ambewe wanian make nyampurkeun ka uing. Pasti manehna bogoeun ka uing. Hayangeun ka uing moal teu amis keneh ieu ambewe. Ei, amun cuy. Aduh. Mana urus ajurig? Nyi Rukmini nyentak kalawan ciciduh. Mamang lain jurig itu, lain jin tomang, lain jin ijin, lain ijin-ijin nolis, tapi jilima. Jilima semua ada sinolis. Bisi sinolis aja nyaho kangaran Mamang. Nyaya pisan Mamang nu kata laki jabri. Ya batur Mamang kata laki warso. Pada-pada urang Cibadug. Waduana atuh Mamang mah tukang bobok, tukang tarok, tukang nyingkab-nyingkab keun anerok. Somong sia bangsat rek nyingkab moal. Nyi Rukmini munceureun sigana teh eueuh kasieun eueuh kakimir. Ombuing ombuing. Cucungahna keur kunyuk rawun monyet awewena sia. Wani ngusir sagala ka aing monyet awewena. Montong diajar gede sungut ngunghak campelak ka kolot deuleuh. Sakali awewe tempat pikang. Moal bisa sarua jeung lalaki, awewe ponok lengka heureut deuleuh. Kabecus ukur ka jebleh. Paling pinter kana nyamel, kana ngejo, kana nyiseuhan. Coba lalaki mah tukang macu lalaki. Nu menerkeun genteng bocor lalaki. Nu jadi kulisi lalaki. Menjadi soldadu lalaki, nungusiran sadok lalaki, katukan tukang gerut lalaki,
Namun diandalkan kaleweng jeng suku teh. Namun diandalkan kaleweng jeng suku teh mah. Lalaki lengan awe cokor. Di mana ayah awe sama lelaki wanita gelut? Si Jabri ngahina kana darajat awewe puguh nyiruk mini ayah basa kitu lain sieun kalahkan jadi panas. Setan si jurik jarian sih ya. Awewe ge kumaha awewena deuleuh dikira lalaki wae nu becus kana barang gawe. Nu wani kana gelut teh aing ge nya awewe ye ulah disaruakeun jeung awe nu diomongkeun ku sia jurik. Sangeunahna si jurik ngahina teh. Dianggap awe jadi kekesen. Rek nyinggah moal si jurik jarian. Dulu eta muni lancang na kerja jablog di sia. Aya ngasa dampal leungeun aing si bangkawarah kunyuk awe ni teh. Ku aing sina lah ngarumpuruk heula. Geus ngarumpuyuk ku aing dikekeupan deuleuh. Mantong kalah kahuntu sia garong gebleg. Sok geura laksanakeun sia. Dikira aing rek ngejat, dikira aing rek miris ku tangtungan anu dorong geus kitu patut. Geura parah gitikeun ta kokot teh mun bener mah. Nyeruk mini malah nantang. Ruk, ruk mini geus munuruk, munuruk. Pardi ngagegero nita munur sabab hariwang. Cicing Kang, tong hariwang-hariwang barina ge sabab abdi geus teungeunah dihina darajat ku si goreng goblok teh. Garong kotok. Hayo si bangsat edan. Nyeruk mini netreug kala awong-awongan sedeng si sebuah cicing we gireun pardi. Tapi si sebuah geus taki-taki. Aduh. Nyaan kurang ajar temenan sia rasakeun ye. Siap. Si Jabri geus teu sabar manehna luncat bari leungeun ngolebat rek ngagitik beungeut nyeruk mini. Karasa angin ngahiuk kana palebah puuh ceuli. Siap. Harita para mitra sadaya. Atuh nyeruk mini ngarengkog bari suku sabeulah ngejat ka tukang. Pinggilang leungeun si Jabri dirampin sarta dicentok ka kikir. Nen. Solonton si Jabri rada nyolonton ongkohan rek ngagitik na teh teu make perhitungan. Neu atuh ari nyolonton ai cekung idana dijejak ti kikir. Cari jeung si Jabrig ngajari jeung. Nyeruk mini nyusul tepus rek ngabanting sirah mabri awak muter. Orok kaya si Jabrig teu kapalingan reret kentak manehna ngareuneuk. Atuh suku si nyeruk mini gagal. Kilek corelat si Jabrig ngajorelat bareng jeung malikna awak teh. Leungeun nu kencang ngabanting suku nyeruk mini nu masih keneh ngacung. Jabron! Nyeruk mini ngajerete terus ngedeprek sabab suku karasa meni asa potong. Ningali nyeruk mini ngadeprek mah keur pardi timbul nafsu karepna hayang mang maleskeun malah harita ge. Geus ngalengkah ngan teu kebat sabab dicarek ku si Sembul bari leungeun pardi rada ditongtak. Cicing Kang lah. Song disambeurkeun dalam bola cing lain kuing ngahinakeun ka Akang ieu. Moal kai galan jiga mah. Si Sembul siga nu geus biasa nguji kana kagarangan jeung kapinteran dua urang rampong. Atuh pardi bari hate ngakeremet. Jeng Hariwang kanu jadi pamajikan ingis di pahala. Tadi cik mamang kumaha monyet awena sia kunyuk rawun. Montong diajar pepelekek deuleuh sia. Ka lalaki teh geus dicaritakeun tadi ge awewe ponok lengkah reut deuleuh. Paling pinter juuh cimata alias tukang jembleh deuleuh. Cacakan katepak cokor sakitu geus ngadeprek komo lamun katodel ku bedog sia. Moal teu bebeten kaos nu rek ngajuru. Dah deuleuh. Numarengan maneh cacak kasebut lalaki boro-boro kawani ngomong kasar nyampeurkeun ageun teu. Nah, ari sia cuman taka humayua bebeulekeuk. Ceuk mamang geus sakali awewe tetep bikang moal sarua jeung jalu. Darajat awewe moal sarua jeung darajat lalaki. Geus aya nama pilih hiji di antara dua. Dua kecap mending mere pajeng ka mamang atawa mending dibawa ku mamang. Lamun teu mere pajeg atawa teu boga duit leuwih hade milu ka mamang. Samalah aya alusna milu jeung mamang tibatan mere pajeg. Si Jabri nyarita rada leuleuy harita teh para wargi sadaya. Bari mojengkang ngadeukeutan nyiruk mini nyodorkeun leungeun siga nu menta dipangenyangkeun. Atuh ceung ku si Jabri dicekal pigelangna malah rada dikenyang. Na atuh aya geus nangtung ari jabron balabah cukang irung si Jabri dibanting ku nyiruk mini. Uyuy. Si Jabri ngaguak nungkupan irung getihan. Keur kitu disusul tepus nyeruk mini ngahancang dua angan. Jabrot. Si Jabri ngarekeng awakna meremoyongko dari tete para wargi. Nyeruk mini ngagorowok bari luncat. Cedak. Dampak suku ngajejek dada. Dayak dag.
si Jabri ngadayagdag ampirek ngarumpak warso baturna nuker ngajega bari murir-murir kemui kumis sebut nyiruk mini nyirimkeun kempuran rek ngetok beungeut orok kaya ku waktu ye si Jabri gerikat ngadoyongkeun awak keblos kempuran nyiruk mini nyamos gilep jabron si Jabri malas ngirimkeun tegilan kepang kena kana sira puguh we karasa ku nyiruk mini asa ulang terus ngedadalig degan jabron suku nyiruk mini ditepak disepak digigir sasat jalma keur dadalig degan semulieur katamah suku disepak satakerna atuh teu matak aneh nyiruk mini ngacuralit malah tuluy tibebeut nangkarak pengkang tulang bobokong ni asa potong nyinakal kana batu ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngaso. Si Jabri meni asa suka harita teh seuri babara katakan. Ya, ya ku bandangul teuing sia ku nyuka we na. Aya campela kabina-bina teu beunang dicarek ulah ku wani kalalaki deuleu. Ye keukeuh peuteuk, hari geus kitu kumaha karasa meureun nya? Karasanya? Coba tadi lamun mere pajeung katawa daek dibawa ku mamang meureun moal kitu jadina. Hei, jalu-jalu. Gila hudangkan tak ambil wek lain cara lemet kitu kau senu jalan tunggan sia. Rek dilaporkan meku lain jalu-jalu ya. Lama dilaporkan ku aing rek dipulung. Rek dibawa aina sebab dewek butuh ambil wek purah mangejokan jeng purah ngarancetan dewek. Rek dipasarakan mua jalu-jalu nu cara cinggan sia. Si Jabri setengah ngahampas kasih sebuah jeng kapardi. Gerendeng sebul ngagerendeng jeruin dadana. Ih. Semua dewe manusia nulua rek ngajahat kalawan boga itikad mahala kasarerea diantep pasti aing jeung Pardi katut nyiruk mini cilaka didawan pasti cilaka kene dek pati-pati cilaka ari aing geus ngayonan mah teu panasaran sia manusia aing manusia deuleu asa pira ku Gusti Allah rek nangkayungan ka jalma jahat mugi Gusti jisim abdi nyuhunkeun pitulung ti Gusti kalain nyuhunkeun ditangtayungan ku Gusti bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Kitu gerentes hati si Sebul. Harita sanajan manehna tukang ngalohong gede banyol oge para wargi. Si gajelma celepeng ari geus dina wawanena mah cukup oge. Atuh dina kapinteran lumayan bari tarapoho sumamat kana maha kawasa. Kudasar kitu si Sebul teu loba nu dipikir deui nganceleng we luncat ka hareup rek ngayonan si Jabri. Jeung dewek sia jurig loklog jurig mungaok manusia nu teu gableg iman sia si bau hayam si bau tampolong sia si hapeuk aya urang waspada-pada nyekel sabuk milang tatu jeung aing urang baheula-heula nyuk suruk kana taneuh sia sok geura ebrehkeun wawanen jeung pangarti lain teh manusia jiga bang barongan jiga barongsai siga monyet manahna dikira aing aya pipis kawani kitu beunang dihina kuno kitu dodongesna moal bisa. Mau bisa ho tegak bergaira rajin wani ngayunan ambewe wayo isi wayo uta berig tejak berig jabrig si jabrig si jab barong say si gaji jabrig tak jabrig de tak jabrig de wayo hehehe eta mata uni segede jengko si gamata anak buta we hehehe si jabrig sia si barayana barong say si Sebul ngareuyan dipalar pilawaneun nafsu. Setan sia. Cucungahna keur ka aing ngarekeun barung sae setan sia. Ye, wayo. Napsan euy, we sami si Jabri. Si bau bujur kebo napsan ye. Nasleung. Sabar poe ilaing balik ka Citi Cikeumeuh Jabri. Kanjeuh deui ilaing Jabri. Ih, da atuh Jabri. Ayeuna atuh masih kene OTM. Aya mah kabali geus sih ngajadong di Cikeumeuh brig jadi rajanan si OTM ih eta kunyuk rawun gede sungut sia sia eh wayo
akhirnya nyakin ngaran. Tidak itu merek panca kaki berada ke wing. Mual panca kaki jangan gitu dalam ngesna wing maho. Siapa beda raga, beda nyawa, beda tabiat. Alah, beda atuh kelakuan adalah ho. Wing nurutan si Renyul, oi makai ho. Kenmai lah, si Renyul lagi nginyem wing. Si wing Renyul nginyem hula bahasa ho ti lain. Ilain jeng dewek kapan sacaki lain. Rek naon makai nanya kedengaran dewek siapa beri. Rek panca kaki jeng dewek. Sok atuh beri. Beri. Lain rek panca kaki dulu siapa dul. Hayang nyaw ngalan siasa. Yeh, lamun si nyaw rek dikumah wing dek. Kui lain dia beri. Ek dipuasaan. Ek dipuluminan tu kui lain beri. Yah. Lain rek dipuasaan siya juri genak sasya. Yeh, jelah itu wayau. Nah, ini mana nyakil inung bapak wing. Eta meren, siya didakwakan ke inung bapak wing. Apa gunanya lu tanya-tanya sama papa ya gue beri. Wah, goblok siya. Aing nanyakeun bapa sia ame babari nyalabarkeunana deuleuh. Ih, sanur disabarakeun beurik? Sia. Di mana geus ngajoprak kari nyiringkeun ka bubuy sia. Pasti sia bakal kojor di tempat ieu. Hayang ngojoran si laing deung si aing dewek. Lulu. Eta emrig gede hati bade ngojoran uing. Sih, anyu. Udah ngarepotkeun deung atuh abah emrig. Lingi-lingi we, lah dikedah palay maragatkeun nyawa manusia. Sebab benyu sama. Lain nu ilaing beri nyawa mah Allah nu kagungan lu beri sarajan raga jeung nyawa ilaing ilaing geus anu kagungan beri ari lain Allah mah tu beri ye nya atuh sia lah motong ngabacot teu uni sia kunyuk rawun sia ngaran si lain ha ye mun aya ku keukeuh eta si baraya barong sae tina naon ari keukeuh peuteukeuh mah hayang nyaho ngaran Cecep. Waduana Cecep sadunya nu katelah Cecep Sebul. Syah, pang dege si Sebul. Oh, dewek mah katelah Cecep Sebul. Nu paling sia kunyung. Moanya ngaran manusia si Sebul. Dan Sebul mah bako deuleuh bau ceut hayam. Ih. Mau percaya atau tidak, ih, bilit it is or not. Pokoknya mah bilit it is or not. Pokoknya mah alah mau percaya dan tidak. Kalimang sabodo ilaing brig. Tetap ngaran dewek mah bisa dicawar. Pun Sebul alias si Weyau beri. Oh, jadi ngaran si lain di si Sebulnya. Ih, udah kapino gawe atuh. Ijo ngaranne si Sebul. Wing bisa bahasa Jawi ai. Ayo. Lah, ari kitu nu keur ngajajan tul kaos polon cacing sa ngaranna. Si Jabrik nyunyuk ka Pardi. Ngaso heula ngaso. Mitra kaum dangu, harita si Sebul tului nyari tadi. Uduh, jadi itu mau beli apa-apa ditanya keringaran. Itu malah jek dewek, aduh, nu katalah Kang Pardi. Eta pemajikan anak katalah Ceruk Mini. Syok, kalau ditanyakan sehari, aduh, ilang teberi. Hari itu betul ilaing, nu si Gatungga. Anu ker muril-muril kumis, si gahil jarong, siang karena, Si Sebul malik nanya, bari nunyuk kabatur nasi Jabri. Nu katalah Warso, pok Warso nemalan tiula. Awah duana ngaran dewek katelah si Warso kadengin de. Kumaha? Tukang baso? Wayah ngaku si emas tukang baso. Si tungga mah si tungga weh. Si turunan si cepot dulu. Bonge sia. Ngaran aing Warso dulu. Warso nyenta. Omuing galak banget. Meni harus genggerongna. Saya mah kiawe berik lah so. Tiba-tiba udah ngadu catur tanpa bukur. Ngadali dalam tepungu harti. Lebih ada orang sewang-sewangan weh anika ini tidia. Atuh Cecep dengan dilancek ini tidia. Cecep mau ngaganggu karena maksa jeng tujuan anika. Atuh anika duaan ulah rek ganggu kakaula. Napsi-napsi weh ilaing mah. Amaluna amal hukum gitu. Tak bisa. Sia nukudu unur tidia. Nukudu munur tidia tempat. Sebab ini tempat kisah di hak kawasan dewek kari. Dulu jadi oleh deh. Jeng lancek deh kudu munurnya. Hah. Malaysia munur wayah mahal lah sebab lain mobil, mobil. Namun mobil bisa atret. Dari jili mama dia bisa atret hau. Tiba-tiba kudu munur lebih ada maju bering. Mematakan nikah mantong halangan kena permaksudan kuring. Sebab jelas imat tempat.
lain tempat ilaing beri. Tiba-tiba lagi geus anu boga. Ya, geus anu nyiptakeun tong boroning tempat ieu sanajan KBG. Jeung langit-langitna anu boga anu nyiptakeun beri. Nah, goblok sia-sia anu kabelegna, ha? Saha? Saha anu nyiptakeun di tempat wujud ilaing? Ini belet beda-beda teuing batur teh nya. Tenu kieu para mitra jelema teh. Jebut jelema rupa bodoh tapi beleguk. Tanya hon nyiptakeun bumi sareng langit. Ieu beri, sok. Bisa dikacanya ho kanu boga atawa kanu nyiptakeun bumi jeung langit kasup di tempatnya teh Gusti Allah. Gusti Allah. Tong boroning bumi jeung langit teh jana diri adi kage saha tu nu ngagelarkeun ka alam dunya. Lain dikeresakeun Gusti Allah mah. Nya aya kubiko-biko ka bina-bina teuing euy abong kina bobeungeutan siga barong say. Nu saurang jiga situ geus aduh. Sugeur nyingkah ka dieu. Mantong ngalangan ka urusan batur bari ge jeung ka ditu parbalang siar mah. Mantong membatan, mantong milu atil kan urusan batur. Si sabuah musir para wargi sadaya. Setan sia. Musir aing sia rasakeun ye. Sia. Si Jabrig teh sabar terus ngeredeg. Nyeredeg ngirimkeun kempuran peureup ka karena kerejeung badag di lalempeng kana beungeut si Sebul. Lain geus si Sebul anu geus kapatri ku pangarti kasipuh ku pangaweruh. Sanajan manehna jiga jelema anu ceuleupeung teu eleh rikat kentak ngadoyongkeun awak. Waktos nasep. Para mitra sadaya rupina dugi ka dieu heula carios nyambung nu judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mugi-mugi para mitra salamina aya dina ginanjar kawijengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongengkeun nyidongeng kirang nyugemakeun hapunten kasuhun. Mangga sapunyare pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.